Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Muhammad bin Wasi li Malik bin Dinar, ya Aba Yahya, hibdul lisan asyaddu 'alan nas min hibdid dananir wad darahim. Wa qala Yunus bin Ubaid, ma minan nas ahadun yakunu lisanuhu minhu ala balin illa ra'aitu salaha dzalika fi sairi amalih. Wa qala al-Hasan kanu yatakallamuna inda Muawiyah radhiyallahu an wal Ahnaf bin Qais sakitun. Wa qalu ma laka la tatakallamu ya Aba Bahrin. Qala akhsyallaha in kadzabtu wa ahsyakum in saddaqtu. Muhammad bin Wasi nyarios ka Malik bin Dinar, wahai Aba Yahya, ngajaga lisan ieu leuwih berat ka jelma dibanding ngajaga harta. Yunus bin Ubaid nyarios teu aya hiji jelema anu lisanna aya dina perhatian, aya dina kawaspadaan, kecuali kaula ningali kaalusan eta jalma teh dina sakabeh amalna. Lamun jelma lisanna alus berarti sakabeh amalna ge alus. Sebab na hadis mah lain lisan tapi hate nya, hate. Inna fil jasadi mud Allah ida salahatil jasadu kulluh wa ida fasadatil jasadu. Tapi ulama terjemahkeun diantarana terjemahna lisan. Naon sababna? Sabab lisan itu turjumanul qalbi. Lisan itu penerjemah hati. Ketika seseorang lisannya benar, dia itu berbicaranya benar, enggak bohong. Bicaranya itu benar sesuai dengan apa yang disuruh Allah, sesuai dengan hikmah, sesuai jeung kakuduan, sesuai jeung keperluan. Ngomongnya bener, untuk muji dunia gitu. Jelema nu muji dunia itu ngomong salah eta. Masalah naon sahab? Itu dunia itu lain tempat keur pujian gitu. Seperti gitu. Jelema ngomongkeun bahwa walaupun sedikit amal itu ketika sampai kepada akhirat itu luar biasa. Dibanding amal besar tidak sampai kah? Seperti gitu. Dan omongan benar itu. Amal sedikit tapi jadi sebab orang bagja, jadi sebab orang selamat. Itu lebih hebat daripada amal besar itu jadi orang sebab membuat pondok 100 miliar tapi kursa kadar jadi sebab tertulis nama penyumbang dana segitu doang kan. Orang meresa suap nasi ya. Atau orang misal ngangkatkeun cucungu keur ngagoler supaya nangkum misal. Tapi jadi sebab orang deket jeung Allah. Misal contoh seperti itu. Itu lebih kita banggakan, lebih kita inginkan ya, dibanding tadi nyumbang ratusan miliar tapi sekadar ayang aran penyumbang
dana. Seperti itu. Itu omongan benar. Nah, ketika orang itu omongnya benar, ketika omongnya terjaga, maka insya Allah seluruh kehidupannya juga, seluruh anggota tubuhnya, seluruh amalnya itu insya Allah akan benar. Salaha dzalik illa ra'aitu salaha dzalik bisa iri amali. Jadi Kang ngomong sadayana, awas jaga bicara, jangan sampai salah, jangan sampai tidak ngomong benar. Cara mana ngomong benar teh? Yang ngomong salah teh, cara ngomong salah teh? Ya, di antara nganggap hebat karena dunia. Itu kan omongan yang salah. Lah, kan orang mau bisa itamu ta'am lamun teu boga dunia. Nah, itu sebenarnya bukan dunia. Duit yang kita pakai untuk itamu ta'am itu bukan dunia, itu adalah akhirat. Kang ulangi, duit yang kita pakai untuk itamu itu bukan, tapi apa? Akhirat. Akhirat. Kenapa akhirat? Karena kan ya, rahasia akhirat itu rahasia akhirat itu ya dia terbebas dari dari belenggu. Akhirat itu terbebas dari belenggu. Di antara belenggu itu adalah belenggu ruksak. Terbebas dari belenggu ruksak, terbebas dari belenggu batasan. Itu akhirat. Salah satu mana akhirat. Jadi ketika amal itu sampai kepada akhirat, karena dia terbebas dari ruksak. Cok bayangkan, sesuatu yang hebat tapi ruksak, bisa nggak disebut hebat? Enggak. Sesuatu yang luar biasa tapi akan berakhir, hebat tidak? Tidaklah, kan berakhir. Anu hebatnya tidak nah, makanya amal walaupun sedikit ketika jadi sebab akhirat itu lebih luar. Kenapa? Karena tidak ada akhirnya. Jadi walaupun sedikit tidak ada akhirnya. Jadi sedikit saja cek pandangan dohir, ari hakikat mah berarti luar biasa. Badak luar biasa karena buktinya tidak ada akhir. Atas gitu. Jadi amal itu, harta itu, walaupun 100.000 200.000, ketika mengantarkan orang karena bagja akhirat atau boga nilai di akhirat, itu adalah harta sesungguhnya yang benar-benar jadi tidak terbatas. Jadi dibanding 1 triliun anu kurang teu dibelanjakeun untuk akhirat, masih hebat keneh 100.000 atau 10.000 nu kurang dibelanjakeun untuk. Kenapa? Karena nu 100.000 mah jadi tidak terbatas, anu 1 triliun mah jadi terbatas. Bahkan usia sebentar. Coba hebat mana yang tidak terbatas dibanding yang terbatas. Luhung tidak terbatas teh kan misal 1 juta triliun tahun misal. Kan ima kun 70 tahunan. Ima kan 35 tahunan. Da tungtung nama dibikin kamaru tungtung nama. Naudzubillah. Masya Allah. Paham ya? Paham ya? Jadi 100.000 yang kita belanjakan kepada akhirat itu lebih hebat nilainya dibanding 1.000 triliun anu kurang tidak belanjakan untuk akhirat. Seperti itu kata-kata yang benar. Jadi kalau ngomong yang benar. Gak usah orang ngomong-ngomong muji-muji mobil, mobil hebat ketika mobil itu tidak jadi sebab akhirat. Wa qala al-Hasan kanu yatakallamuna inda Muawiyah radhiyallahu anhu wal Ahnaf bin Qais sakit. Itu ya, Hasan, Imam Hasan nyarios ulama-ulama itu keur ngarariung di pendopo. Pendopo Muawiyah. Di pendopo raja. Ahnaf bin Qais mah cicing teh ngomong. Paqalu malah kala tatakalam ya Bahdin. Kunaon anjeun make tidak bicara, kok engkau diam aja sariawan ya. Wajik Ahnaf bin Qais. Akhsyallaha in kadzabtu wa ahsyakum in sadaqtu. Iki lamun kaula bohong sieun ku Allah.
Mun kaula bener sieun ku maraneh. Masya Allah. Mun jujur nyinggung maneh, lawan bohong nyinggung Gusti Allah. Itu kumaha itu ya. Mun bohong orang nyinggung jelema, nyinggung maneh, lawan orang bohong nyinggung Allah. Nah mending cicing bae lah geus. Aman, jalur aman cicing. Ngomong bener ditimpuk ya. Ngomong salah dibendu Gusti Allah. Nya geus lah cicing bae. Wa qala Abu Bakrin bin Iyash. Berkatalah Abu Bakrin bin Iyash radhiyallahu an. Izdama'a arba'atu muluk. Kumpulah 4 raja, hiji milkul Hindi, kedua milkus Sin, wa Kisra, wa Qaisar. Raja Hindia, raja Cina, raja Kisra jeung raja Qaisar. Faqala adum, ana andam alama kultu. Wala andam alam aku. Ya, rajanya raja bijak, raja asli, raja bijak. Karena kalau ilmu hikmah itu, bijaksana itu tidak mesti harus agama Islam, sekadar bijaksana. Sekadar orang bijak itu tidak usah agama Islam, sekadar bijak. Ya, kan bijaksana itu tidak terlalu tinggi derajatnya. Jadi nu tinggi derajat ya tetap la ilaha illallah. Jadi Islam, iman itu yang tinggi. Sekadar bijak itu enggak terlalu tinggi. Biasa-biasa saja lah. Nomor 1 itu adalah apa? Iman. Ya, nomor 1 apa? Iman. Itu nomor 1. Kata seseorang raja itu ngomong begini, aku ini nelongso. Aku kadang-kadang nelongso. Aku kadang-kadang nyesal. Alamakul tuh terhadap apa yang telah aku ucapkan dengan bibirku dan kata-kataku. Wala andam alam aku, tapi aku nggak pernah nelangsa, ya, nggak pernah nyesal sesuatu yang belum aku ucapkan. Berarti milih mana? Milih ngomong, milih nggak ngomong. Apalagi ngomongnya di YouTube, ngomongnya di WhatsApp, ngomongnya di Facebook, kan itu susah dihapus. Jadi hati-hati, hati-hati. Secara dohirnya gitu. Kalau secara batin kan mayal fiduming kaulin ilaladaihi rokibun. Wakal akhar. Ini datakalam tu bi kalimatin malakat nih. Walam amlika. Ketika aku ngomong satu kalimat, ternyata kalimat kata-kataku itu apa? Dia itu mengikatku. Jadi aku terikat dengan apa yang aku ucapkan. Walam amlika, dan aku tidak bisa mengikat, tidak bisa mengontrol. Jadi kita itu dikontrol dengan apa yang kita ucapkan. Tapi kita tidak bisa mengontrol apa yang telah kita ucapkan. Luar biasa. Jadi orang itu dikontrol oleh apa yang sudah kita katakan. Dan kita tidak bisa mengontrol apa yang sudah kita katakan. Masya Allah. Luar biasa. Masya Allah. Hati-hati, jangan sampai bicara tidak benar. Ayo, jangan sampai bicara tidak. Masya Allah. Kita tidak akan mampu mengontrol kata-kata yang sudah kita ucapkan. Tapi sebaliknya, kata yang sudah kita ucapkan akan berbalik kepada kita. Dunia dan akhirat. Lamun dunia di kapolisikeun di nanti undang-undang pencemaran nama baik, undang-undang IT dan sebagainya. Akhirat nangke dihisab. Naudzubillah summa naudzubillah. Masya Allah, masya Allah. Terus, wa idza lam atakallam biha malaktuha walam tamlikni. Ya, kalau aku belum mengungkapkan kalimat, ya, kalau aku belum berbicara, ya, malaktuha, aku kontrol, aku bisa kontrol. Sesuatu yang belum aku ucapkan, aku bisa kontrol, aku bisa kuasai. Gitu. Walam tamlikni, tapi kata-kata yang aku belum ucapkan, dia tidak bisa mengontrol aku. Artinya aku tidak terikat dengan apa yang aku belum ucapkan. Jadi mending ngomong, mending ente. Masya Allah. Wa qala salis ajibtu lil mutakallim. Aku merasa heran dengan orang yang ngomong. In raja'at alai kalimatuhu darrathu.
Kalau kata-kata yang telah dia ucapkan kembali kepada dia, dikembalikan kepada dia, kamu kan yang bicara tadi begini, dorothu, kata-katanya membuat dia madorot. Masya Allah. Wa illam tarji lam tahu, tapi ketika tidak dibalikan kata-katanya, lam tahu, kata-katanya nggak bermanfaat buat dia. Mending ngomong ini tak? Mending ngomong ini tak? Ya ngulang-ngulang begini, ya ngerti tak ya? Orang Tangerang ada ya? Ada. Ini ngulang-ngulang, ngerti tak? Ya? Masya Allah, Masya Allah. Wa qala Rabbi, ana ala raddi malam akul, akdaru minni ala raddi makultu. Cek ngoropat, iya ya. Saya itu menolak, ya, melawan, ya, pernyataan yang belum aku ungkapkan itu lebih gampang dibanding menolak pernyataan yang sudah aku ungkapkan. Pancan dia omongkan aja gitu. Masya Allah, ya opat raja bijaksana kumpul. Raja Hindu, Raja Shin, ya, Raja mana deh, Kaisar, Raja Kisra. Opat raja kumpul, katakan seperti itu. Intinya opat raja tadi sepakat bahwa lebih baik tidak ngomong daripada ngomong. Masya Allah. Itu raja Ji. Masya Allah. Wakila diucapkan. Innal Mansur bin Mu'tamir lam yatakallam bi kalimatin ba'da isya'il akhirah arba'ina sana. Mansur bin Mu'tamir itu tidak ngobrol satu kata pun setelah isya akhir selama 40 tahun. 40 tahun pernah ngobrol. Masya Allah, gitunya. Rabbana tawakkalna ilaih. Wa qila ma takallama Rabi bin Hushaim bi kalami dunya isrina sana. 20 tahun tuh pernah ngomong ke dunia. 20 tahun Ji. Masya Allah, orang saminggunya tepangi jeung ngobaturan asa hasyum huntu teh. Ya Allah. Kumacarana teh wa kana id asbaha diisuk-isuk ya wa doa dawatan wa kirtas, dia nyimpen tinta, nyimpen kertas, naqiyan wa qalama, ya kertas yang putih jeung pulpen. Pakullu mata kalama bi kata bahu, setiap yang diobrolkan ditulis. Jadi sekretaris jadi mana nyeun tulisan omongan seorang sumayu hasibu nafsa ingdas masa kayak sore-sore dihisab. Ya omongan teh mangpaat teh. Masya Allah. Gitunya. Keren tuh Ji. Masya Allah. Aduh euy. Aja kudu wallahu alam itu. Ngaharulang ya. Rabbana tawakkalna ilaik. Rabbana tawakkalna ilaik. Inni wa iyali dhaifah. Fasikah munafiqah mutar. Paingkul tak pahadal paslul kabir lisumti masababu. Kalau kau kayak gini, ya imam, pahadal paslul kabir lisumti masabu. Ya imam, pahadal padlu ya. Ya imam, kok hebat bener nih, nggak ngomong itu. Kok keunggulan nggak ngomong ini kan hebat bener ya imam. Apa sebabnya ya imam? Pa'lam, gini loh begini. Anna sababahu, sebabnya nggak ngomong itu besar faidahnya, besar keunggulannya. Apa itu? Kasratu apatil lisan, banyak sekali bahayanya lisan. Satu, minal khata, salah. Dua, kidbu, bohong. Tiga, namimah, ngadu-ngadu. Keempat, ghibah, ngobrolin orang. Kelima, riya, ingin dipuji orang, ingin didengar, ingin. Keenam, nifak, munafik.
dia mendohirkan kata-kata di dohir, ya, tidak sesuai dengan apa yang di hati. Jadi nipak atau nipak itu ya pura-pura gitu. Seperti ya Allah, ya Allah. Jadi dia lain, janda. Masya Allah. Kita nipak munafik. Kata kedelapan, wal puhsi, kagorengan. Waduh, nggak misal naon lah kagorengan. Wal mira yang dilihat batur. 10, tazkiyatin nafsi, menganggap diri ini bagus, menganggap diri hebat. 11, khusumah, perang. 12, pudul, ngobrol yang tidak perlu. 13, khad bil batil. Khad bil batil itu tenggelam dalam hal yang salah. Selanjutnya tahrib, ngarobah nu benar jadi salah. Selanjutnya ziyadah wan nukson, namahan tangurangan. Selanjutnya idzaul khalqi, nganyeri batur. Selanjutnya wahadkil aurat, ya, ngabuka perkara nu dipika era. Hadkul aurat, ngabuka nu dipika. Itu bahaya naon tah? Bahaya naon? Coba orang hitung deh. Hiji khoto, 2 kidbu, 3 namimah, 4 bah, 5 riya, 6 nipak, 7 fuhsyu, 8 mira, 9 tazkiyatun nafsi, 10 khusumah, 11 pudul, 12 khad bil batil, 13 tahrib, 14 jadah wan nuqsan, 15 idaul khalqi, 16 hadkul aurat. Paling tidak aya 16 bahaya analisa. Masya Allah, lobanya. Pahadihi afatun kasirah, ieu teh bahaya-bahaya nu loba. Wahya sabaqah ila lisan, anu 16 tadi teh sabaqah ila lisan, gampang di terucapna. Nu 16 tadi teh sabaqah ila lisan, begitu saja terucap. Ujug-ujug murudul tina lisan ngomongkeun batur, ujug-ujug murudul tina lisan ngabogakeun orat. Laras teu ujug-ujug burudul tina lisan nu ku batur tutupan dibukakeun ku urang. Ujug-ujug burudul tina lisan ngadu-ngadu batur, ngagorengkeun batur. Naudzubillah summa naudzubillah. Masya Allah. Mudah-mudahan diraksaku Allah. Loba zikir, ya wakil, ya wakil, ya wakil. Itu termasuk kiparat. Tapi kiparat ya wakil itu ya selama bukan hubungan jeung manusia. Ari hubungan jeung manusia mah nya kudu minta hampura lah gitu. Sejen-sejen lah. La tasqulu alaih, tidak berat untuk ngomong yang 16 tadi. Wala halawatung fil qalbi, di hati teh enak. Asa ngeunaheun nya ngomongkeun baturnya. Ya Ci. Urang ngomongkeun batur ngeunaheun nya. Goreng batur ngeunaheun nya. Ngeunaheun teh asa nikmatnya. Aduh. Jadi batur teh pokona mah pendosa lah sudah gitu. Pokona nu alus mah urang lah geus. Mana beuna naonan batur mah. Eta kesalahanna loba-loba teuing eta baturnya. Astagfirullahaladzim. Innalillahi. Naudzubillah Gusti, naudzubillah. Dan nu alus mah urang we. Genakeun diomongkeun teh, genakeun teh. Ngoreh kagorengan batur teh asa enak. Nikmat. Batur boga TV, boga radio,
budakna sakola, budakna teu dikudung. Wah, loba kesalahan batur mah. Sanon, orang kesalahan batur mah geus lah. Pamajikana dua nya teu adil nya. Orang kesalahanna loba batur mah geus lah. Mana teu bisa dihitung kesalahan batur mah. Dan eueuh mah nu hese mah kesalahan urang eueuh nya. Asa naon kesalahan aing nya asa. Masyaallah. Latas kula alih teu berat. Wa halawatun fil nikmat wa aliha bawais minat tobi wa minas syaitan. Pendorong na aya dua, hiji tobeat kadua setan. Akur jeung kahayang setan resepen. Nah, cocok. Cocok. Allah, cocok. Susu di maduan. Aduh, cocok. Akur tobeat cek kahayang cahaya non urang resep setan ngajur palhaid biha qallama yaqdiru ala ayyazimma lisana. Palhaid fiha orang yang membiasakan haud teh tenggelam pihak dina biasa ngobrol qallama yaqdiru ala ayyazimma lisana. Jarang sekali mampu bisa mengendalikan lisan, jarang. Payutliquhu bima yuhibbu, maka dia lepaskan lisannya ya, dengan apa yang dia pengen ngomong. Aku pengen ngomong begini ngomong ini ngomong beres hajatan ya. Beres hajatan diomongkeun si anu kurang loba ka kurang. Masya Allah, beres hajatan, beres. Masya Allah. Kesalahan batur teh kakurangan teh loba pisannya. Saminggu teureun-eureun ngomongkeun ge nya. Allah. Marukna mah dihukum gitu ku Allah. Wa yumsikuhu wa yakufu amma la yuhib. Wa yumsiku wa yukaf wa yakufu amma la yuhib. Dia anu dia tidak senang tidak omongkeun senang. Fa inna dzalik min gawamidil ilmi kama sayati tafsilu. Itu. Fa inna dzalik min gawamidil ilmi. Menjaga lisan itu termasuk ilmu-ilmu yang gawamid, yang rahasia. Kama sayati tafsilu. Ayo nanti kita bahas ya. Mantakan usahakan hadir ya. Mudah-mudahan da urang ayeuna ari urang ngomean nu alus mah kurang pati manfaat. Contoh urang aya boga mobil urang ya, ruksakna teh misal bana ai kurang diomean teh hayo we bemper, kaca, spion anu rusak ban ya. Kira-kira bener moal mobilna moal tak ieu urang teh rusak teh diantara lisan urang ngurusan cenah lisan urang rusak lisan urang hayu urang omean da ari ti Sehuna Siddiqna mah geus jelas ti Sehuna Siddiqna mah bahwa yang dipegang oleh Sehuna Siddiq itu nata rukun thariqah teh dua. Hiji teu loba ngomong, kadua teu sare. Hiji teu loba, kadua teu ayo orang omean. Urang bismillah la haula wala quwata illa billah. Urang baca kitabna, urang mudah-mudahan we da adi tulungan ku Allah moal berat. Arang bareng-bareng ari ditulungan ku Allah mah moal berat. Bareng-bareng ari ditulungan ku Allah mah moal berat. Urang husnudzon ka Allah, Allah bakal nulungan ka urang. Urang husnudzon ka Allah, Allah bakal nulungan urang dina ngajaga lisan. Upapil haudi khotarun, dina urang kada demes nang ngobrol khotarun ya aya bahaya gede. Wa pisumti
salamatun, tidak ngomong ada keselamatan. Palidzalika aduma fadlu, karena itu besarlah keunggulannya tidak ngomong. Hadza ma'ama bihi min jam'il ham wa dawamil wiqar. Padahal ya, di samping salamatnya teu ngobrol teh aya faedah nu sejen. Apa itu? Min jam'il hammi. Apa jam'ul hammi itu? Keinginan yang besar itu bisa diperkuat dalam apa? Dalam tidak ngobrol, merenung. Bener, tunja tete sabaraha. Geus akhirat cukup pamajikan 2 cukup. Masya Allah. Itu jamul hammi itu. Cukup geus, tong nambah deui geus. Waduh asa didukung si Uwa. Masya Allah. Jamul hammi. Cukup geus. Itu jamul. Naon? Dewi Robiah Adawiyah. Jelma mulia. Naon Abu Yazid Abu Mustafa juga mulia. Mulia teh. Bisa mulia teh dah. Jelas dimuliakeun ku Allah. Anjeunna mah geus maot, urang hirup keneh. Anjeunna geus mau bisa bebekalan, urang mah keur bebekalan. Anjeunna geus biar kesempatan, urang masih keneh aya kesempatan. Naon salahna urang ayeuna mencoba melangkah seperti apa yang mereka jalani. Urang ayeuna berjalan seperti apa yang mereka lakukan. Naon salahna? Jamul ham. Eta dalam diam. Tak jamul hammi. Jadi dina teu ngobrol teh di samping salamat aya jamul hammi. Naon cenah? Cing tarik atuh. Naon hamun ham gitu nya. Ham. Jam'ul hammi aya. Jam'ul hammi. Hammi teh himmah teh ya. Himmah. Gus. Lawan ku aing. Gitu nya. Geus aing ngalurah aing. Itu hamun teh. Ada geus aing jadi jelema bener. Ya, aing jelema goreng paeh. Jelema alus paeh aing. Mending jelema alus aing. Aing jadi jelema mulia aing bakal paeh, jadi jelema goblok bakal paeh aing. Mending jadi jelema mulia. Jamul hamd. Geus aing. Ya. Jadi jelema urang deket jeung Allah paeh, jauh jeung Allah ge paeh. Jelema ahli ngahidmah ka Allah paeh. Jadi ahli goplah ge paeh. Geus aing. Hirup sakedeung. Moalilah hirup aing. Hirup moalilah. Nah itu hamun teh bari serius malotot ya. Tong bari hitut tapi hamun. Nyaan urang. Geus aing. Aya keneh waktu ya. Cinon aing masih keneh bisa bernapas. Masih ada kesempatan untuk aku dekat dengan Allah. Untuk aku yakin kepada Allah. Untuk aku mantap kepada Allah. Bismillah. Rabbana tawakkalna ilaik fa innaka tuhibbul jam'ul hammi. Itu ada dalam diam. Di samping selamat itu diam itu ada jam'ul hammi. Geus aing. Geus aing milih mulia daripada teu aing ya. Cinta ka Allah paeh, teu cinta ka Allah paeh, aing mending cinta ka Allah ya. Ahli dzikir paeh, teu ahli dzikir mending jadi ahli dzikir. Geus jamul hammi. Kedua, wadawamul wikor. Orang enggak ngomong itu wikor. Wikor itu terhormat. Wikor. Gak terhormat elegan. Nah, sih elegan. Jadi orang enggak ngomong itu elegan. Tapi lain teu ngomong kieu. Lain teu ngomong, tapi teu ngomong. Dina di dia teh, leungeunna dina dada kieu. Dina dia teh kieu. Leungeun kiri dihanap, leungeun katu di luhur kieu. Nah. Dina hanapeun dada we rada enakan nih, Pak. Tapi tong hanap teuing ngajenol. Hanapeunana salit. Tah gitu.
Gitu. Enak. Itu wikor. Gitu. Ya tingkah na ahlillah. Gitu. Nah, wikor. Mantap jeung Allah pastinya. Pak orang sebagai hamba ngus santai. Orang ngarasakeun kehambaan orang. Ngarasakeun rububiyahna Gusti, ngarasakeun uluhiyahna Gusti, ngarasakeun ya pujina Allah, sucina Allah. Tadi naon? Dina diam. Jadi ngarasakeun, merasakan ya, indahna Allah, terpujinya Allah, gagahna Allah, hebatna Allah, merasakan. Wikor. Jadi wikor itu sesuatu yang menghujam ke dalam relung kalbu daripada nurani. Ketika nurani menghujam kepada kolbu, nurani menghujam kepada latifah, maka ia akan tampak kepada dohir. Punya kegagahan, punya kemantapan. Jadi cacing lain itu cacing boloho. Nah, cacing wikor terpancar nurani yang dalam, terpancar keyakinan, terpancar ilham, terpancar dina hate itu dari diam. Nah, masya Allah. Ulama walaupun tunggu, tapi kan tunggu leres. Teu kaget ketika aya Bang Bara. Teu kaget ketika anu nagih. Teu kaget. Nu kolot jeung nu ngora pas ya. Kaget. Henteu, wikor itu teratasi. Ya biasa saja. Orang pas ya ge manehna ieu lain dewek. Keun ya rantepnya. Aing dianeangan deui geus. Katilu jeung nu kaopat. Allah, keun cenah parasia ji. Antep nah urusanana itu. Urang gampang neangan deui geus. Eta kakang berilmu tanu nyarandungnya. Mun pamajikan nu kolatin ora pasea, antep bae manehna ieu silih jenggut ge. Lain urang. Santai. Genyurnya maraneh. Nah, Allahumma sholli ala. Wikor itu gagah. Tapi lain gagah dalam diam. Gagah dalam kenapa? Karena ada nur. Ada nur. Ada keyakinan kepada Allah. Yakin banget bahwa dunia ini lain milik mana, milik saha? Milik Allah. Kabeh urusan milik Allah. Ya sudah, saya tinggal menyaksikan. Tugas saya menyaksikan keagungannya. Menyaksikan kebesarannya. Menyaksikan kemaha luar biasaannya. Menyaksikan keanggunannya. Ya, orang menyaksikan saja, saksikan keagungan Allah. Dan itu dalam apa? Diam. Bukan dalam ngobrol, dalam diam. Ya, disimpan di dia. Ya. Mau air rokok ya rokok. Gitu, nah, kopi mun boga. Ya. Tapi ulah kuntung awasnya. Pusingin deh. Diam. Jadi diam itu di samping selamat. Tadi di samping selamat ada apa? Jamul hammi. Kedua wikor. Dawamul wikor. Ketiga, ini keren nih, pengajiannya keren. Ketiga yang paling inti dari hikmahnya diam itu wal firag lil fikri, di antaranya. Kita akan mampu bertafakur. Dalam diam itu mampu bertafakur. Cara naon tafakur itu? Cara orang nyieun muqaddimah sugro. Cek urang teh dunya teh sakedeung aya eta sugro cek tukang mantek cirian dunya teh sakedeung eta ilmu nu kahiji maklum nu kahiji teangan maklum nu kadua setiap nu ka sakedeung itu tidak berharga ya setiap nu sakedeung tidak atau setiap nu sakedeung tidak pantas diiktina ya setiap nu sakedeung tidak pantas
ieutina. Tah dua muqaddimah. Dunya teh sakedeung. Teangan ilmu nu kadua. Nu sakedeung teu pantes diieutina. Simpulkeun ilmu nu katilu nu bijil. Oh, berarti dunya teh teu pantes dipentingkeun. Sabab sakedeung. Kecuali nu sakedeung eta jadi bahan keur anu lang ta eta. Pakai maraban batur, pakai nyenangkeun batur, pakai ngabungahkeun batur, pakai ngabungahkeun anak istri, ngabungahkeun keluarga, ngabungahkeun tatangga, ngabungahkeun mitoha, ngabungahkeun kolot. Eta mah teu sakedeung, eta mah langgeng sabab dunjana jadi sabab langgeng jadi langgeng. Tapakur itu nyeun muqaddimah nu awal jeung nu kadua. Di muqaddimah teh hiji ilmu nu dikanyahokeun ya. Contoh misal tadi dunya teh teangan nu sakedeung teh nu sakedeung teh kumaha nilaina ka ditu sakedeung teh. Misal dunya teh sakedeung ieu berharga ketika jadi sabab kekal. Ya, sakedeung ieu berharga ketika jadi sabab kekal. Kesimpulan berarti dunya teh berharga ketika jadi sabab kekal. Contoh besar seperti itu. Arti teh tapakur teh nyusun dua yang diketahui untuk menghasilkan pengetahuan yang ketiga. Tapakur. Nan tapakur dina agama dibatasi tapakurna. Misal mana tapakurna teh tapakur keur ngajero-jero nyaho indahna Allah, ngajero-jero nyaho agungna, ngajero-jero nyaho sampurnana Allah, ngajero-jero hebatna akhirat, hebatna Allah. Seperti gitu tapakur. Teh bisa tapakur teh ketika orang cicing, keur ngobrol mah hese tapakur. Keur lalaguan tapakur bisa mah. Mau keur cicing. Jadi cicing teh tadi di samping selamat teh naon tadi jamul hammi. Kadua dawamul wikor. Ketiga lil pirog litapakur lil fikri. Masyaallah. Kaopat wal ibadah wa dzikri. Iya nu paling pokok. Ketika orang teu ngomong bisa zikir. Bisa naon cenah? Bisa zikir. Jadi ketika teu ngomong bisa naon? Zikir na lisan bisa, zikir hate bisa. Masya Allah. Jadi ternyata dalam tidak ngomong itu besar ya. Besar kehebatannya besarnya. Minimalna salam bedi tamat tamahan opat pait hiji jamul hammi, jadi himmah supaya kumpul ya. Akan ulanginya, akan membuka sedikit masa jamul hammi. Kenapa harus jamu? Sebab orang itu saudara-saudara ya, teu bisa ngagunakeun hamu jadi senjata itu bukan dia tidak punya hamu. Gua kang sedikit kayaknya ngomong eta omongkeun lagi ya. Para wali-wali Allah, jalma-jalma mulia eta asbab mulyana ya. Eta asbab mulyana wali-wali Allah jalma mulia asbab eta teh boga hamun anu kuat. Maksudna hamun anu termasuk ahli sihir, kepinggan bisa maehan anu disihirku ya. Bisa maehan anu disihir itu ku hamun. Jadi tukang pelet, tukang teluh itu make hamun, jurus hamun. Hamun yang terorganisir. Ibarat sinar. Ari sinar bisa tuh ngabunuh jelema secara dohir ke sinar kieu. Tentunya. Kenapa? Karena berserakan.
Coba sinarnya dikumpulkan di satu titik jadi laser. Set jadi laser sinar titik. Dikumpulkan, ditajamkan, dikecilkan, dijamu. Itu jangankan kulit, besi bisa bolong. Leres teh. Disebut tahun cenah las. Las teh sinar cahaya yang dikumpulkan. Nah, hamun pun seperti itu. Jadi hamun yang berserakan, hayang anu, loba kahayang teh. Tapi hayang berserakan teh jelas. Kurang sih kahayang teh dikumpulkan jadi hiji kahayang, atau dua atau tilu nu pokok naon. Cari yang paling penting dari kehidupan ini, cari yang paling bernilai dari kehidupan ini, lalu kejarlah kehidupan tujuan itu dengan satu cita-cita, 2 atau 3, jangan terlalu banyak. Maka Akang tidak setuju jelema nu ngadua teh merebet kan doa, tapi tujuannya lain hayang munajat, sakadar boga kabutuh, itu kurang seru. Tidak tahu rahasia gitu loh. Tidak tahu rahasia. Akang ye keur budak karena nyaho Akang ayeuna mah Akang ti keur budak. Tidak punya permintaan ke Allah itu. Ti budak ya, budak remaja. Karena Akang taunya itu. Mungkin pengetahuannya waktu itu belum sampai seperti ini, bukan sampai sekarang. Akang hanya minta ke Allah, ketemu siapapun coba hiji minta, hayang jadi ulamaul amilin. Keur budak itu. Manggih jeung Jawa soleh ulamaul amilin. Keur ngadua ulamaul. Pasti keren ulama. Cuma satu, hayang jadi ulamaul. Karena Akang tidak tertarik jadi ulama lamun teu amil. Dan Akang saat itu tidak mengerti ada derajat yang lebih daripada ulama. Beda jeung ayeuna. Ayeuna Akang tidak minta itu, tidak ayeuna. Geus tidak minta itu, tidak, sekarang tidak. Ngan baheula mah eta gitu. Kenapa? Di antaranya diberinya ku Allah. Harus fokus. Naon cenah? Harus apa? Fokus, harus jamu. Gua kan ngabijakeun hiji cerita, tapi ya itu cerita batil tapi penting. Aya hiji jelema, ieu kisah nyata. Aya hiji jelema rumah tangga itu damai sejahtera. Aya hiji lalaki ya. Ya tapi batil ya betul. Bogoheun ka eta pamajikan si jalma eta. Hiji lalaki. Tepikeunnya saking bogoheunana tikeun ka daek bubuligir si laki etanya ngurilingan imah eta awe jeung pada boga salaki keneh. Ieu kabeneran nu rumah tanggaan itu baturan Akang. Maksud baturan bapakna baturan Akang gitu. Dikeun ka dikurilingan. Terus penting naon maksudna mah saking kubogoh gitu. Ya, ujungnya seperti apa ujung-ujungnya? Ternyata sama ku Allah itu dipisahkan, rumah tangga dipisahkan, dikawinkan jeung tadi teh. Akang melihat hamun. Melihat naon cenah? Hamun. Ieu ketika keinginan nu fokus. Itu na batil. Lamun batil saja berjalan apalagi dina hak. Aku ulangi, lamun batil saja apalagi dina hak. Ya kan ngomongkan lain masalah ngomongkan batil, ngomongkan hak. Tapi ya kekuatan hamun itu tinggi. Jadi kalau Anda sudah menentukan titik keinginan, lalu kau kejar dengan sepenuh hati, gak mungkin Anda gagal. Kalau Anda sudah titik, kamu ingin apa? Kasih titik. Lalu kejar dengan sepenuh hati, dengan sepenuh cinta, sepenuh kekuatan, sepenuh suka. Gak mungkin. Akang terus terang Akang itu gaduh cita-cita. Dan cita-cita Akang gak banyak. Apa? Ingin mengikuti Sunnah Siddiq. Akang itu terlanjur senang sama Sunnah Siddiq dan Akang ingin mengikuti Sunnah Siddiq. Itu keinginan Akang. Akang itu tidak ada semangat kecuali ikut Sunnah. Ya alhamdulillah berjalan. Gak susah. Alhamdulillah Allah dimudahkan. Batur kolepak, akhirnya biasa-biasa saja, alhamdulillah. Kenapa? Karena energi dipusatkan. Akang itu tidak terlalu banyak keinginan Akang. Ya sudah, Akang ingin mengikuti Sunnah Siddiq. Pengen diakui sama Siddiq sebagai santri yang benar, gitu ya. Gitu. Ingin ikut ajarannya Sunnah. Itu termasuk dijamu ku Akang. Himmah itu dibuang semua dihuang.
Apa akang kata akang ke Umi? Nanya dia, Mi. Umi kan lumayan lah montok lah seetiknya. Tapi ku akang diomongin kieu, Mi. Ah, pamajikan itu bener akang ngomong gitu. Anak, harta itu alat menuju Allah. Sekiranya anak, pamajikan, harta ya teu matak ngabantuan, teu matak ngadukung urang ka Allah, bapak mah mending balama can bapak AA lah. AA gitu loh. AA dong. Ya. AA mending teu boga Umi dah. Artinya apa? Bukan Umi tidak berharga, tapi supaya himah itu fokus. Apa? Himah itu fokus, supaya fokus. Gak menyebar. Kita kalau fokus itu akan punya kekuatan. Beda dengan menyebar. Paham tidak? Allah, itulah orang riadoh tuh riadoh ngaceng heueuh. Kan riweuh eta. Masya Allah. Katos teh bisa dimengerti tidak? Itu maksud jam'ul hamid. Jadi himmah itu dikumpulkan satu fokus. Apa kamu inginkan? Cuma awas jangan salah menginginkan. Jangan salah kamu punya keinginan. Komo nuges barodasnya, bukna, pareot, masih yang menangkan 17 tahun ya, awewe. Kacau keinginan naon gitu patutnya. Digunting kan nyuting itu patut mana. Awas ulah salah keinginan. Ulah salah karena kamu salah menentukan keinginan. Kerugian kamu ya, tidak mendapatkan hal yang mulia itu tidak bisa ditanggung dengan apapun. Cari nilai yang paling tinggi. Bareng-bareng. Nilai yang paling tinggi. Cari derajat yang paling mewah. Yang paling mewah. Sampai akang belajar di sana sini. Akang tuh sekarang ya sementara akang temukan. Ya, sementara tapi akang tidak yakin bahwa ini yang paling ujung. Cuma sementara. Karena derajat paling tinggi menurut akang itu menjadi hamba Allah yang benar. Ayo, menjadi hamba Allah yang benar. Itu nu akang nganyahoan. Itu nu. Tapi akang teu nyaho karena ilmu Allah itu tidak terbatas. Akang teu nyaho. Cuma yang akang tahu itu derajat yang paling tinggi itu apa? Menjadi hamba Allah yang benar. Ayo, menjadi hamba yang benar. Atau orang bisa naon? Terkaya. Bolehlah katakan terkaya hebat. Tapi tamahan terkaya dunia akhirat. Ayo. Tamahan mun terkaya ya boleh terkaya dunia akhirat. Pengusaha sukses dan berkah. Tamahan pengusaha dan berkah. Jadi cari berkahna tempelkeun sukses berkah. Jadi orang kayak curiga ketika orang sukses teu berkah teh curiga. Apa teu berkah? Urang beunghar tetangga urang itu bisa dahar-dahar acan. Itu berarti kayaknya kamu tidak berkah. Ketika orang aina bunghar tetangga orang ya saya dahar-dahar. Naudzubillah dubillah. Urang beunghar tapi batur butuh 1.000 erageun minta ka urang, erageun nyam ka urang. Itu harus takut urang. Era kagok ngomongkeun kebetulan 1.000 urang kudu. Berarti orang takut tidak berkah. Sukses kaya itu titikan. Ya, apapun keinginan Anda, sebesar apapun keinginan Anda, kalau Anda benar ya, serius untuk mengejarnya, insya Allah akan berhasil. Itu maksud jam'ul Anda terinspirasi dengan kaidah kun rajulan rizlahu bisara wahamatu himmatihi bisuraya. Jadilah engkau seorang lelaki yang kakinya memang berpijak di bumi, tapi keinginannya, cita-citanya itu terbang di angkasa raya.
terbang di angkasa raya. Jadi laki yang benar itu, tidak mau dia dibatasi oleh 7 lapis langit, itu tidak mau. Tidak mau. Aras juga tidak mau dia jadi batasnya, tidak mau. Itu laki yang benar. Jalmi namina teh yang geus lah sobatkeun. Namina Abu Hasan Ali Asadi. Diimpenkeun tepang jeung aya jalmi tepang sangsa Abu Hasan Ali Asadi. Di mana tepangna? Di arsy. Cuk kata jalmi pas tepang. Terus tepang we. Wih. Kok salira tuh hebat banget. Kok salira kok geus makom aras maneh. Eta mah makom maneh cenah. Dewek mah turun ke aras teh cenah. Sabab maneh lamun kaula di tempat kaula, maneh moal neuli kaula. Keren tuh tah. Keren tuh. Aras saja cenah. Jelema santi akang, Kang. Abdi di langit sekian. Kok kabeh pendudukna akang hunggul? Atuh kagok langit keneh mah kagok gitu. Akang tidak senang, tidak gitu. Tidak senang. Nah sabab lain makom akang lain atuh. Lain makom akang. Masalah lelaki beneran itu tidak mau. Dibatasi tidak mau. Paham teu? Paham teu? Karena pahamnya itu cenah jamul hami. Jamul hami. Ayo. Kita harus punya impian yang benar, impian yang besar, impian yang benar, impian yang besar. Lalu kejarlah, ya, sok. Karena hidup ini memang untuk itu, ya. Hidup itu untuk itu. Dan aku akan dibuat bocor bagi orang yang belat, ya. Diberi bocoran, ya, bahwa sesuatu yang besar itu adalah menjadi hamba Allah yang menjadi hamba Allah yang itu bocorannya. Kie. Bisa teu paham ku akang bisi kagok nya, bisi kagok memahaminya, dibereskeun ku. Kenapa menjadi hamba Allah yang benar itu paling tinggi? Alasannya kie. Paling tidak nu sederhana. Aya teu kehebatan anu lain menang Allah aya teu. Ayat kehebatan nu qaim lain Allah. Ayat kemuliaan lain menang Allah. Ayat kemuliaan nu qaim lain Allah. Mungkin teh aya hiji darajat anu disimpan ku Allah di atas ikatan yang kuat dengan Allah. Ayat mungkin teh Allah ngadamel suatu derajat anu di ku Allah dijieun untuk sesuatu nu luar Allah, nu luar deket jeung Allah. Ayat mungkin teh? Wah mungkin. Jadi semua derajat di luar kedekatan dengan Allah hanya untuk gambaran bagi orang-orang, ya, yang dekat dengan gambaran saja. Adapun derajat sesungguhnya itu hanya diberikan oleh Allah kepada orang yang dekat dengan Allah, dan itu adalah hamba Allah yang jadi kalau Anda benar-benar laki-laki, Anda tidak akan pengen kecuali menjadi hamba Allah yang benar. Kalau Anda laki-laki, kecuali Anda titit punya, ya, terus nubelah punya, ngareneng, bencong. Kecuali kalau Anda benar-benar laki-laki, Anda tidak akan pengen kecuali menjadi hamba Allah yang benar. Paham teh? Ya Kang diajak berpikir sedikit. Ini karena berpikir ya. Diajak berpikir, ya. Si cara pikir lagi ya. Kang punya kesimpulan waktu muda dulu. Kesimpulan naon? Iya kesimpulan. Iya, ku Allah dibikin. Sapinter-pinterna jelema. Secerdas-cerdasnya orang. Kalau dia masih memilih luar Allah, itu enggak benar-benar pintar. Itu enggak benar-benar cerdas. Kang ulangi. Sepintar-pintarnya orang, secerdas-cerdasnya
orang. Kalau masih milih luar, Allah itu tidak benar-benar pintar, tidak benar-benar dan ukuran kecerdasan kemudian seorang itu tergantung daripada nilai yang paling tinggi. Semakin dekat dengan nilai yang paling tinggi, semakin dekat dengan kepintaran. Semakin jauh dari nilai yang paling tinggi, semakin jauh dari kepintaran. Walaupun pangkatnya profesor, walaupun pangkatnya doktor, ketika pilihannya bukan Allah, belum Allah, berarti can benar-benar terbuka hatena, can benar-benar terbuka pikirannya. Paham tak? Paham tak? Walaupun pinter, walaupun doktor, walaupun ulama, ya ulama, itu ulama, ahli hadis, ahli tafsir, ahli balago, ahli apapun, tapi hayang nanti loba santri misal, hayang nanti misal terkenal, misal contoh, hayang nanti naon lah punya, tetap dia belum benar-benar pinter karena jauh daripada kebenaran, karena jauh daripada nilai yang paling ada atau nilai yang paling tinggi daripada Allah. Ayat berarti semakin dekat dengan nilai yang paling tinggi, berarti semakin dekat dengan semakin jauh daripada nilai yang paling tinggi, berarti semakin jauh daripada, karena nggak mungkin orang cerdas itu milih yang rendah. Paham tak? Mungkin orang cerdas milih yang rendah, sementara dia bisa memilih yang tinggi. Mungkin tak? Berarti dia belat. Memakai baju pinter. Asli nama berit. Ya, ngan make baju singa. Jadi berit lagi gituan. Asli nama berit. Walaupun nama profesor, doktor, asli nama guru sekadar berit. Namun pilihannya lain Allah. Paham tak? Paham tak? Cara berpikir seperti itu. Ulang idenya bahwa nu utama, jadi nu paling hebat itu nu paling di diam, karena diam itu selamat. Dalam diam itu juga ada tambahan, selain selamat hiji naon tadi, jamul hami, kedua dawamul wikor, ketiga pirog, bukan ketiga pirogul pikri, keempat dikir, ketiga tapakur, keempat dikir. Paham ya? Nah, jadi ngomong nak itu kan dia Rabbana tawakkal ilaik fa innaka tuhibbul mutawakkilin, Rabbana tawakkalna ilaik fa innaka tuhibbul mutawakkilin, Rabbana alhamdulillahirabbil alamin.